Hartuti. Bu Susi Hartuti, Bu Pak Jamhari bersama Ibu, selamat siang. Terus? Bang Ahmad, Bang Ahmad, ada Pak ya. Asep. Biasanya Pak Asep mau datang itu biasanya. Pak Asep mah rajin, tapi saya belum lihat di bawah tuh tadi. Belum, oh, belum lihat. Berarti kalau belum datang, belum datang. Udah datang. Kayaknya sih udah datang. Cuma sayanya yang nggak ngeliat gitu, belum lihat. Bu Juremi juga biasanya hadir tuh. Biasanya Bu Juremi hadir, Pak Asep hadir biasanya di bawah. Oh gitu. Iya, biasa sih itu. Terus ada Juragan Semut. Juragan Semut ya. Ada Juragan Semut, ada Bang Moko, ada ya. Wak Yaku. Nah, Bunda Eti Rustam juga lagi dengerin. Tapi saya orang andel. Oh gitu. Iya. Terus? Terus ada Pok Lydia yang di sana di Pejagalan. Di Pejagalan ya, iya. Pejagalan Pok Lydia. Itu sepasang itu sama Pak Mintul. Oh gitu ya. Sama kayak Akang sama itu. Oh gitu ya, tahu lah kemarin pernah lagi apa? Mujung. Oh, Mujung apa sih? Lagi tidur. Oh, lagi tidur. Iya, biasanya gitu. Dia udah telepon baru bangun tidur ditanya. Baru bangun tidur ditanya. Iya, selalu kan begitu. Iya, selalu begitu memang. Sama juga gitu. Iya. Iya, di sana hilangnya baru bangun. Baru bangun. Kayaknya sih iya. Ya, pokoknya kalau yang punya cerewet naik sama Mama Nanti naik itu kalau berdua tuh beliau-beliaunya belum pada naik kayaknya belum ramai. Kurang jari. Iya, iya, baik. Iya, Belakang, Mas. Iya. Terima kasih. Yang punya kawasan samudra. Iya. Buat Akang, selamat bertugas sampai tuntas. Amin, terima kasih. Pulangnya tapi di jalan, semoga lancar, selamat sampai rumah tidak ada apapun. Terima kasih. Salam paling semua keluarga di rumah. Baik, terima kasih. Terima kasih. Assalamualaikum. PDO. Tadi aja di jalan gitu kan, bannya kempes ya diisi angin. Tadi aja di jalan gitu kan, bannya kempes ya diisi anginnya, Kang. Padahal isi duitnya sih, oh, isi duit ya kan, ya kan masuk angin. Ya, tunggu teleponnya satu lagi. Ya diantos itu. Mama Eti. Hah? Buka bobo. Oh, ini. Sudah gugah bobo, biasa kan ditaruh gugah bobo. Iya teh. Akang tadi tos senam. Oh, tos senamnya aduh. Tos iya ada tos sehat, enak seger gitu ya. Seger, aduh seger. Wih senam teras ke dapur masak. Wih senam teras ke dapur, teras masak di dimakan nyarira gitu. Oh, gitu. Nih resepnya aduh hari-hari teh meni bahagia wah ya teh nya. Ya mohon atuh ah kedah bahagia tuh Kang ah. Oh, mikiran naon atuh Kang? Mikiran naon teh yang dipikirkeun nya? Daya. Paling mikirkeun pemasukan hungkul. Daya teh yang dipikirkeun Kang ah. Dayanya teh yang diemutannya. Yang penting mah happy we di. Pokoknya tugas di mah beres we. Beres di bumi tah gitu alhamdulillah. Bersihnya segalana bersih. Lagi luar lain jerona teh dibersihan. Jeronya teh dibersihan mah tuh loba iya tuh nanti rumputna tuh ci. Heeh, loba atuh kotoran di rumputna. Abi teh sokorean kebersihan teh di jero teh gitu eta teh. Pantesan udah daekeun da jerona teh dibersihan. Akang bade nyuhunkeun lagu naon? Lagu eta nanti tebih ka langitna. Tebih ka langitna mangga. Mohon. Sok dikitun-kitun. Iya iya, oh, iya iya paket deh. Iya. Kangge ka Mbak Yani, matur nuwun senggolannya Mbak Yani. Kanggo ka Mama Ati, Mama Nenti, Pak Haji Eman. Kanggo ka sadayana. Sadayana wae. Mohon. Kakek ka tukang paketnya mangga tuh kayak gitu mah. Kanggo ka sadayana Kang ya. Mangga, sok. Mugi-mugi sarehat sadayana. Salam ke tukang paket. Paman di mana we ayana, mugi sarehat sadayana. Amin amin. Kanggo keluarga Kang Dedi oge mugi sarehat sadayana. Amin. Sing barokah ya Kang ya. Amin. Kanggo Kang Dedi atur nuhun wilujeng manten tugas.